Tah ieu rekaman video amatir warga nalika nembongkeun lampah teu matut pelaku anu miceun runtah kahandapeun sasak dina walungan Cikundul di Kecamatan Cipanas Cianjur anu kiwari viral dina media sosial. Eta aksi teh teu kahaja karekam ku nu tumpak mobil di tukangeunana anu keur ngarekam macet patali marga di Cianjur Puncak. Kabejakeun pelaku mangrupa wisatawan anu keur pakansi muru ka Puncak Bogor. Setutas katohian tempat matuna, pihak Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Cianjur ngadeg-deg ka imah pelaku turta mepelinganana sacara lisan. Pelaku ngaku kana laku lampahna turta menta hampura ka balarea bari muasa kali-kali deui. Sekretaris Dinas Lingkungan Hidup Iwan Karya dinembrakeun pihakna teu nimbanan sanksi tambahan sejena cukup sanksi sosial ku piralna aksi eta pelaku. Pelaku geus nyieun rekaman video menta hampura oge. Pikeun nyinglar hal sarupa, pihak Dinas Lingkungan Hidup bakal nibanan sanksi leuwih tandes luyu kana Perda nomor 6 tahun 2021 ngeunaan angkutan umum atawa barang dipahing miceun runtah sagawaya atawa miceun kaluar tina kendaraan atawa denda Rp500.000. Muda yang lagi liburan kebetulan terkena macet di jalur puncak daerah Cikundul itu, kebetulan dia tuh membeli makanan dan memang makanan itu tumpah ke joknya, sementara dia dengan respect mungkin membuat membuang ke sana. Alhamdulillah dengan adanya dia permohonan maaf justru sangat baik karena dia sudah menyadari bahwa pembuatan itu tidak boleh dilakukan dan tidak terpuji dan dia tidak akan mengulangi lagi. Pihak nage ngageing kanu tarumpak kendaraan kudu nyiagakeun tempat runtah di jero mobil. Lianti kitu Dinas Lingkungan Hidup Cianjur ge bogara rancang bakal ngajadikeun si pelaku anu miceun runtah kahandapeun sasak Cikundul salaku duta kabersihan di Cianjur pikeun leuwih nyadarkeun kana kabersihan lingkungan. Heri Setiawan, Bandung TV.